채널. Sekar gending. Nyunda pisan. Ajar. Kumaha tenta? Ti urang teh duniawi atuh. Wah, akhir roh ge urang kada. Ah, kada diemutan tentanya. Salah sasna ambu anu memang aya tarikan daya tarik spiritual gitu di dalam dirinya eta anu dicanakna ku dari urang sendiri sor ambu teh mah bade ka mana. Da Allah mengabulkan orok bersih suci. Tah pamina topeng pak, na topeng mah anu pink panginten bermora. Eta teh panginten jati diri teh bade ka anu bodas. Alternatif badeka angkara beureumnya. Kumari kanu beureum melain urang teu ngenal jati urang. Upami kan urang kanu bodas berarti urang ngenal kana jati diri. Upami urang tos bodas bakal uih deui kanu gaduh. Kanu bodas deui tah kitu. Seni di Sunda mah nya aya kaitana sareng akhirat oge nya tentunya. Mohon atuh. Aya bekalna aya gitu bekal. Aduh Rita mah leres pisan sama speresnya Kang Ajat ngobrol tadi sareng ambu sababaraha uihan tentang spiritual. Janten leres pisan asa kumaha nya langkung hoyong langkungnya katkeun deui diri urang ka Gusti Ilahinya muhun atuh nuhun pisan ambu seueur pisan inspirasi seueur pisan naon teh namina teh wawasan ambunya pikeun urang anu masih keneh gumelar di alam dunia oge nu ngumara di dunia saur ambu teh mah henteu lami urang di dieu teh janten kedah dimangpaatkeun ku kasayang. Nyentuk ya. Pami iya abu abu jata bade naros kesan sarang pesan kanggo acara Sekar Gending di kanggo pamirsa. Kanggo wargi-wargi di luar. Wargi-wargi. Seueur generasi muda anu memang mengpar tina jati diri anak. Pesan ambu mangga kanggo para muda di luar. Iya kamu generasi muda, yang jantan manusia. Eta jalmi anu gaduh rasa kemanusiaan kedah tadi teh kedah awal mah kedah merangan heula atau ngelehkeun heula musuh nu aya di diri eta ciri pidi ciri dengki jail kanyaya dolim angkara murka ku asih mati sesasasi dosa sih kedah tahunan terus iya ngewak itu ngewak itu meunang ulah jangan didik diri ku diri tah upami eta terus nanti anu tadi angkar murka anu gitu na terus dikalah dielehkeun ku asih nama jadi manusia tapi umay sabalikna mah jadi naon wajahna wajah umay murid mah juriku mata aku lah nyebut juri baca diri da ieu teh bukunya kita don't judge a book by a cover. Lajang ieu masalah ieu teh Sekar Gending teraskeun sing janten jati diri cang jati diri matur nuhun pisan rohna itu ya rohna budaya cang sing sanggup generasi muda supados ai akaran aya moal kagonjang ganjing lah muka aya lempeng ka Gusti Nu Hasuci amin ya Allah ya alam lempeng. Tapi waspada. Kita alhamdulillah ya. Jadi ngarespon ya tanggal awi awi. Oh, indah ya. Indah. Tuhan itu indah, itu indah. Adesnya. Sor ambu tema Sekar Gending jati diri. Teras ke. Tadi oke satu kata Sekar Gending indah saur. Sekar Gending indah. Aduh sakit terus. Indah. Mesti rumah suci indah. Segala indah. Tahu, mungkin bebersih kayaknya olah. Ih, mana tuh hina bebersih itu. Jadi sih manusia mulia. Jadi ngegambarkan bersih pikir hati nurani lahir dan batin. Aduh. Seteh. Tah, kangge warga Sekar Gending. Urang tebihkeun sirik pidik iri dengki jail kaniaya dolim da urang mah digebrakeun ka alam dunya polos tomo teu aya nanaon indah urang teh dilahirkeun ku kaendahan urang mulih deui endah deui sapertos duh ye kagungan Gusti urang sadayana kagungan Gusti. Sim kuring pun Rita Tilang nuhunkeun kangge ka Kebon Awi. Kangge ka Ambun Utamina, Kang Jay, Kang Sungkar oge Bapak produser, sareng tim sakali hatur nuhun pisan kana pangrojongna spesial Kang Ajat hatur nuhun. Sami-sami tenta. Insyaallah Sekar Gending bakal nepangan pemirsa di Minggon Payun.
masih di sarangan kesim kering sapara kanca. Sim kering Rita Tila. Sarang Ajat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel.